Tah. Teh euy minum apa pepe? Gimana? Pepe? Omong tah. Tibe wae. Eta Ariel. Lain. Tibe wae. Lain, lain. Lain kumaha ngagombal kanu kamari kumaha. Oh. Heeh. Aya anu api urang can apal. Aya aya cenah saha ngagombal anu api cenah. Oka tolak. Boga. Tolak cita padamu. Eh. Oh my god! Wow! Terus ah, balas, balas, kumaha, balas nah, balas. Balas atuh Tibe Bo. wae. Balas. Aneh piti anau. Piti botau. Hai. Oke. Kue dia tipe wae. Kalau mah tulang ngambek. Anjing. Damai, hai, damai. Damaian perdamaian. Ngomong atuh Sal heureuy. Ah, Ah, aing mah boga CS teh. Eta lanceuk kumaha? Keur galau si Isal. Kalau benar tahu kalau kita Teu boga duit. piti atei botau lu. Oh, bener tuh kudu dipikiran, ini si botak hulu bener dang. Kalem we. Kudu dipikiran, ya dang nya. Heeh, tuh eh papayu tolo. Eta mah amun amak makan wae heueuh babari kolot. Heeh. Berhadapan atuh bari ngomongna bari hadapan. Tuh geusan aing sakedeung teu lila. Hah? Iraha kawin. Tuh iya. Teuing. Moal baka. Oh, Batu payu. Uwa ibu imbang pula. Boga imah heula. Pas nu payu ada kawin. Moal baka. Ah, Eh ka Bogo mah boga meureun. Belum. Sarua jomblo jeung urang. Heeh, teu payu. Kudu boga mobil heula nya. Heeh. Mobil beri jidang boga, di imah boga mobil. Wah, Wah, pasaran. nyampa lamo. Paramun jauh. Pake heula atuh tah eta na. Jika ustad, Pake no. jika ustad naon eta? Pauta talau. Ustad. Kan Ustad cabul. Alun teuh. Halus, halus bukan mah. Halus kasep. Ah ini sidik-sidik dadang tadi pas pas keluar di masjid, kuripa teh ditinggal-tinggal anjing. Asa kasep pisan anjing teh dadang eh. Amin. Dilip kiki palel. Oh, anjing kiki pare. Baca. Halo, Pak. Halus. Parel cenah. Kiki pare. Lain eta keur lalajo naon ripa teh apal. YouTube. YouTube. Iya. Naon eta saha, lajo saha si Ariel. Panen deui ah, kalau mana teu apa? Si Ariel deui atuh apal mah. Ari ah, Ku dadang atuh ku dadang bisa teu dadang. mana dah? Oh, ajarkeun atuh Sal. Dah. Han. Ajarkeun kumaha cikan make komputer teh dari kumaha teh apal. Tuh. Halil bokona tunamaya. Geus-geusan atuh jeung Luna Maya mah si Ariel mah geus lila. Atau lila atau mata lalu. Si gana masalah. Sok atuh ngobrolkeun masa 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 depan jeung si Isal. Sal. Lain kumaha eta teh ti heula teh carita carita lucu jeung si Faisal teh naon wae urang mah da teu apal hayang apal. Ah, dah tipe wae dah. Dadang heula teu urang. Iti ana dah. Eh lain baheula. Mikiran naon cenah Sal? Mikiran naon cenah Sal? Mikiran naon? Awe. Hayang kawin merendang teh ngan can boga ka Bogona can aya. Tapi mimitina tolat dibuah motor wae budia. Heeh. Iti deui itu awewe bobotoh tuh. Lona. Yen dibuat dene tolana. Di Cibuah keneh sekolahna teh. Heeh. Kelas sabaraha? Wah eteh. Mah nya boga ka kelas 2 SD. Itu. Alu awewe na. Alu. Mantap. Bener alus. Emangnya kelas 2 SD. Itu pohon. Geulis teh juga ieu dang. Ah, maya. Atau tahu ya awewe na. Iya politik. Lain rebut atuh tinggal salaki. Iya politik. Dia pita. Sieun. Lain. Polisi. Lain cenah cek si Faisal basa kamari teh geuning dang. Cenah si Dadang rek ditewak cenah ku polisi. Tuh ya pita lana mana butina. Euy tanya ka si Faisal. Kumaha cenah Sal? Lah, kalem. Barela kopi ah karunya si Dadang. Eh, Topi naon? Tanya heula atuh hayang kopi teh atuh si Dadang Topi tanya naon heula dah. atuh. Eueuh topi. Talau eueuh. Binyu gitu dang gitu. Heeh, ngarokok heula atuh ngarokok heula eta rokok sakitu loba buka atuh buka rokona buka. Tanya heula atuh dek ngarokok gitu moal. Udah. Aduh atuh. Eh, daya. Ade uduna euy. Hese euy. Bisa henteu. Ku si Dadang atuh Dadang. Dang Ku panyeungeutkeun. Dadang panyeungeutkeun atuh atuh ku si Dadang sok. Si Dadang. Anjing cie. Balik atuh anjing. Cie, aduh. Wah, tiba. Kebalik. Kudu atuh. Udah. Kedal. Bere heula kopi atuh bere heula kopi sah nyeun heula kopi da mah ngeunah atuh udut teu kopi mah. Tanya heula atuh. Tanya heula si Dadang ya. Kopi naon ah? Lah engke ayeuna engke ge bisa. Eueuh topi patah ati eueuh. Eueuh atuh. Kapal api. Eta aya aya eta kopi sang ninyu heula sang. Ninyu heula eta mah atuh nu urang eta mah dang. Kopi nu urang beak eta kopi nu urang. Oh iya tiba. Oh nu urang. Mama teu apa ieu epul. Ieu Geus bae. Heuh eta eta ninyu eta we lah. heueuh man urang bae dang tinju. Heuh sok tinyu we tinyu ji heula. Sok. Dadang ayeuna mah nyayut. A few moments later. Kopina datang. Nu dah. Ya siap. Mantap. Ya. Mantap dah. Treng heula atuh treng heula treng heula atuh kopina. Kali deui, kali deui. Anjing. Ulu dah dah. Gula atuh lu mah nyeri anjing. Udah heula atuh udah heula. Saacan ngopi teh kudu udah heula tuh. Seungeut heula ududna. Seungeut heula ududna seungeut tuh tuh tuh. Wah, iya. Ada apple tuh. Ada apple tah. Ih, loba kitu ududna euy resep Dadang jeung Mas Ahli euy. Geus udud mah biasana sok ngopi, sok setel heula atuh kopina inum heula atuh kopina inum heula dang. Minum heula bos. Treng heula atuh treng heula mah nya kitu, treng heula tah kitu. Kopi heula. Kopi lu. Ngopi euy, ngopi. Anjing, kopi lur, inum heula tuh. Menang. Ieu topi pahit. Banyak kopi pahit. Nah, amis mana gitu. Ami tilip mani awewe. Amis. Aduh, hayang kurang. Bae. Nah, eta kopi nu eta kumaha gitu? Udah dang. Anas tong ninyuhkeun geura. Pahit. Doi. Teka ningali nyobaan minum deh saya teh ah bohong bohong. Tahu ade. Kitu di Batrawalian. Pahit. Kumaha eta sih? Iya. Deni pele tai opo. Ah, mau apa ya? Poek si Deni poek. Poek. Emang eta kumaha gitu kopi nu eta? Pahit cenah. Pahit. Pahit. Ah cika ningali asa asa kumaha asa pahit itu. Tah, tuh. Tuh. Nah, teh. Ah, mau dah. Itu nginum Nah, teh. Enak. Nah. Aduh. Agan eta mah punya saya. Kebetulan nah. Eta Eta nu hideung, kopi hideung mah nya si Faisal ngeunah. Ikan inum deui saeutik deui atuh inum we atuh. Pahit. Ade. Tinggal itu anjing tuh si Faisal henteu. Ngeunah. Wah, tuh ah. Lalu Oh, Keur naon atuh niuh kopi aing bunga aduh. Aing teu balik ya mah juragan. Anu dipangninyuhkeun nya. Heeh. Aing mah. Aing eta keur lalajo naon meuni serius gitu. Ongkorek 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 ngobrol cenah rek curhat. Oh, omong dah. Korek curhat cenah. Lain kumaha eta teh heula teh si Denny teh kumaha si Denny teh. Oh, Denny ebel belek tai opo? Ah, Teu beres gitu eta si Denny teh. teu bale ane boga dulu. Aing carekan atuh. Ah, diomong udah lah. Si Denny teh dulur gitu ka si Denny teh. Dulu. Dulur atuh kasih Faisal ge dulur meureunna. Ah, dulu. Oh, apana dulur kasih Faisal oge. Ah, Nyesal. Anjing, namanya teu hurung gitu dadang mah udud teh. Kopina tuh kopina. Ah, mau. Oh, udah halus. Hideung mah ngeunah amis. Anjing, ya gitu jeung na halus gitu euy.